warahmatullahi wabarakatuh. Wargi sadayana, pencinta cerita Sunda, terlebih dongeng Sunda, sahabai dimana bayi alamatna, kumahada ramang dengan tia. Pamugi bayi sehat jasmani uge sehat rohanina, ayah dina panang tayungan, terlebih lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Eta bisa nu dipihar musim goreng siang kalayan ini. Wargi selainan dengan tersengantus serius nulenjang bawa korban karangan almarhum Bapak Soekarno di Bandung. Dinten dia nyata bagian anu ka-18. Dina bagian anu ka-17 dan kamari urang nyariuskeun harita Mang Jumadi Siboni sareng sanesna anu dijung ngintip din Trenggana sareng siapa lite hanya wargi selayana taku anjuna rita kadangu sora toke itu dah aku malah jeng lain carita mengurjung ada mungkin tangetang landung pangobrah mana mang ayah sora toke dah tapi abdi mah teu ngarti mang manya di gedung anu sake si gerungna ayah toke segala rupa ngerasina di lembur urang mang cek si Boni hari terada ngeleper deh bener ui. Bener eta malain token sabenerna eta. Tapi tangga si eta jelema kabaturna. Kulantaran kitu, lain saurang atuh anu gublag-geblig teh. Saha kira-kira nanya? Jawab Mang Jumadi malik nanya. Upami kitu tangtu si tanggana sareng si Aprita pangitan, Mang. Cik si Boni harita bari dagdigdug tutunggulan hatena. Bisa jadi euy. Ngan tetela ayu namah urang henteu bisa cicing di jero terus-terusan. Sebab manehna geus ngatieun yen pang urang bieuk marumanisi teh artina masih nyaring jeung siap sadia. Anu batak manehna ngabijaan euy. Kutanda anu nurutan toke teh. Atas kumaha atuh mang? Cik si Boni hayang geranya ho maksud guruna. Daya deui euy. Jalana iwa ti urang di intip wae sarta urang pihilaan tengil asal bener-bener manehna anu aya di luar sarta make parabot pikeunan dasa tah ngatur terusna mah gampang cik Mang Jumadi bari terus sarita nitah mariman lampu anu luar atuh pas listrik hareupeun papiliun teh pareum atuh poek mani meredong nah listrik teh diharapkan papiliun make pahareum cek den Trenggana anu keur ngintip-ngintip teh ngomong sorangan sanggeus mikir sanjongjongan kojengkang deuih kana saklar pes listrik di luar kabehanana teh dipareuman atuh manih nedem beten manih madem di dinya teh medem teh sarta den Trenggana ngadeukeutan kana jendela sarta ngadengekeun kumaha kajadianana mang kabel listrik di pareuman mang cik si Boni tapi ngaharewos nyaritana ka guruna gun antep euy dewege nyaho ayeuna kieu akalna Boni buka tuh panto teh sarta maneh nolol heula di lawang panto tempuan ka kenca jeung ka katuhu euy lamun eueuh sasaha hartina musuh ngintip ka urang henteu nembongan gancang pantau munditkin bisik itu kakara urang keluar tina jendela ngerti gitu cek Mang Jumadi bari siap sadia ngisenkin bedogna anu harita geus disoren ngartos mang lah jawab si Boni bari terus harita mukakin panto serta lurat leret nempuan di sakuliling bungking eta pakarangan anu poek serta pinuh kutangkal kembang katambah jauh kata tangga nih eukeur gedungna gede jadi moal kanyahoan lamun aya kajadian naon teh sanggeus satela tingali aya jelema gancang panto dipendetkeun deui terus manina nyampeurkeun ka Mang Jumadi kumaha euy cik Mang Jumadi bari ngararampas si Boni da puguh poek harita teh ngan kalinge ngalingkahna ah taya jalma mang taya jalma kanu tebih mah teu katingali malah dipipireun urang oge teu katingali deui kin bae yuk anu urang turun lah tina jendela
Cik Mang Jumadi harita bari nuntun si Boni terus mugakeun janela. Jutarurun sarta silih tuntun siin papisah maranehna. Pluk, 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 enu limpang manita tela. Atubeg si Boni ngagebeg sarta nyakalan ka guruna. Bari mundur saeutik sabab eta jelema teh limpangna meneran pisan kadinya. Mang, hanya kapoek pisan setelah langit mendung kupi hujanan. Bentang-bentang daya jiji acan. Kumaha ieu piakalin urang, Mang? Cik si Boni mani ngaleper. Alus dulu. Tah, dinukie belajar gelut mah. Tanggap dewek. Kitu Cik Mang Jumadi hari tengah hatean. Abdi dacan paham gelut dinu poek mah, Mang. Kitu Cik si Boni bari ngaleper teh. Nyekelan ka guruna. Ieu musuh urang teh loba dile. Manehna moal bisa ngagunakeun bedog dasar wak pada pana teu awas. Lamun ngagunakeun bedog sarua bae arek ngabinasa baturna. Tapi bikin urang mah aya akalna euy. Cik Mang Jumadi ngaharewes. Kumaha akalna teh Mang atuh? Jawab si Boni harita encan ngartieun. Urang kudu nyieun tihang patokan. Tah, patokan urang teh nya waktu mimiti gelut. Lamun urang atas nenggel nyatana kudu luncat. Tak kakaler jeung ka kidul. Sabab kawetan jeung ka kulon mah tembok gedong. Ari luncatna umat ulah leuwih titilu lengkah. Jadi ia teh ngarah na oge kudu nginahin pikin urang. Tak sarta tas nyerang teh kudu nyebut tunggoa. Namun mundur hartina kolot alias bis hasil. Talamun si lain geus nyebutkeun tua tangtu dewek nyerang ka urut tempat si lain nyerang. Bari nyebutkeun tunggas hartina keur nyerang. Namun dewek geus bebeundangan tangtu bari mundur teh nyebut tua. Jeung maneh kudu nyerang di nyebut tunas ngarti. Ngartos mang. Lamun namung lamun henteu naon teh bebeundangan dina nyerangna kudu nyebut kumaha bari mundur. Kosong kitu artina nembuk kosong. Cik Mang Jumadi bari seuri ngan teu katingali da poek. Lamun musuh teu aya sarta hayang leureuh kumaha tamang? Ah, gampang nyebut we songsong gitu. Jadi kudu ditiupan heula hatina diselidik teh anu nyebut songsong kudu di naon kitu disampurkeun ngarti henteu. Cik Mang Jumadi kawas mere kuliah. Jadi dina songsong urang kudu kumpul nyamang. Nya atuh. Sabab kudu kosong apaan cing abalgeun euy bisi salah barabe engke cimbok apal tawa henteu apal mang tua lamun tas nyerang rek mundur tunas lamun nyerang tusong lamun nudi serang teh henteu beunang sarta songsong lamun hayang kumpul deui sarta jauhna mundur tilu lengkah kitu lain mang. Jawab si Boni harita balinyeh manehna gesiri bet asa jadi budak keur hareureuy. Tah bener bener gitu Boni bener alus euy utuk si lain mata encer di keun si Trenggana beuting ieu pasirubuh ku urang sarta abdi laksana ka sukaesih nyemangnya. Jawab si Boni harita mani guliga ngadadak cenghar deui ayeuna mah. Geus ka dieu tah. Tah, salah sisung Trenggana tah. Cik Mang Jumadi harita ngahuit ka baturna. Jeup harita teh jara rempe ngadedengikeun anu leumpang sabab ayeuna teh tela anu leumpang teh nyampeurkeun ka dingin aku plak-plak. Sarta aya anu market kawas nemukakeun panto. Mang, Mang, si Trenggana teh asup di kajero imah. Cik si Boni pedah ngalingi pantong market. Cantang tuh euy. Sebab
anu ngareket mah belah ditutuh, anu lempang belah dia. Sigana mah batur si Trenggana ka jero gedong, manina lempang ka dia tah ngintip urang. Tah awas sorangan geus deket. Ayo, ayo si lain ka kalian heula tilu lengkah beuni. Geun lebah dia mah pake patokan we tihang ngagelutnya. Jawab Mang Jumadi hari tengah halewos. Mangga mang, cek si Boni bari terus sarita ngejat ka beulah kaler tilu lengkah. Gebling, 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 plung plung plung. Anu lempang teh jiga nu dihaja. Nincakna oge digebling-gebling nying sieunan meureun. Atuh beug Mang Jumadi hatena mani ngagenduk kaita. Pedah nu lempang teh geus deket pisan. Barang harita anu lempang geus tepi ka lebah dinya sarta ampir hari tengah garis, geruk Mang Jumadi ngageruk tari pisan matak rewas. Teras nah, bari hiu kasupkeun peureup di barengan ejeung tuurna. Deuleuk gadenge kawas anu nengol, geru aya nu ngageru ngarit. Aduh. Cek di sorang ngageru nyebut aduh, jeung nyebut au. Oreng katimpah angena meureun. Ya geus kitu geru aya leuwih harita anu ngageru. Tuas. Cep teu kadenge deui. Aya nu ngageru. Ari nu diserang ngadenge aya nu nyebut tua teh siot nonjok ka lebah eta sora tapi anjakal nonjok angin sabab anu nyebut tua teh geus jauh manten lantaran hartina tua teh tas nyerang geus hasil jadi Mang Jumadi nyingkah harita tidinya. Ari si Boni mani bunganga ngadenge kecap tua teh seak manina harita narajang bari ngagorowok tarik kawas teu sieun teu keueung da puguh bareng jeung guru sarta harita teh sanggeus di rencana nyerangna sakali deui sakali sewang ngarah musuh jadi gempur. Aunas cuk si Boni deui sangrut nonjok harita di wang-wang kalebah musuhna anu tadi tas dihantem ku guruna teh. Atuh barang set tadi ternojok jebrot meni nangal pisan sarta musuh nangal goak cenah meni jengir lantaran teka nyahuan. Si Boni teh harita rikat pisan barang maneh na ngarasa purut nangal ka musuhna malah musuhna oge ngagoak atuh gancang mundur deui bari ngagorowok kieu tunas cenah. Les si Boni ngejat di palebah dinya. Sarta harita mundur deui tilu lengkah. Ari musuh gurang gerung teu kuat nahan ka nyeri lantaran cukang ilungna kabeneran meni nengel atuh nu diteungeul teh ambek. Sut-sut maneh lagi nonjokkan kakek cajing kakak tuhu tapi saba nonjok oge ngan saukur nonjok angin lantaran musuh nawuh. Mang Jumadi awas pisan ceuli manehna harita dipasang ngadengekeun peureup anu sut-sut sanggeus anu hutak gancang manehna teh ngageru nyerang deui ka musuhna. Tuasna hiuk peureupna harita diembat cek oh mani nangal pisan. Atuh musuhna ngagoak minta tulung ka baturna. Allah, tulungan batur. Aduh. Cek eta anu katinggang teh ngagorowok minta tulung ka baturna. Ari Mang Jumadi pinter. Ari tateng hejat deui bari ngagoro ngagorowok tarik ngabejaan ka si Boni. Tungas. Cenah. Siot manina lencat ngajauhan ka musuhna. Musuhna anu geus ripuh manina mikir sakeudeung sabab saban anu nyerang kudu ngagorowok tarik bari nyebut-nyebut tunas. Ari musuhna tas nonjok teh ngagero nyebut tuat. Atuh manehna ge ngarti gancang harita ge ngagoler aya ngeunyaho buktina da puguh poek meredong. Manina teu bisa neuleu sabab langit mani ceudeum pihujanin geus nakleuk katambah listrikna pareum jadi medem
taya barang anu bisa katingali. Si Boni mani bunganga ngadenge gura-gura nyebut-nyebut deui tuas teh. Nandakeun peureupna asup atau seak mani nage haritana rajang deui bari ngagorowok tarik. Caunas cenah. Hiu beureupna ditonjokeun tapi molos harita mah. Sabab musuhna ngagoler sarta sukuna murungkut. Atuh si Boni reuwaseun gancang manina teh ngejat bari ngagorowok deui. Tusong! Cek si Boni harita ngejat mundur deui atuh musuhna ge kerung bari ngupat jero hatena. Alah. Naha tos si kasebelan teh? Make tunas, make tua sagala. Aduh. Aina tusong. Nanaonan eta teh? Keun si di Bandungan ku aing. Hati-hati sih, pamalas aing. Ngarti aina mah aing teh. Cek musuhna bali tetep ngagoler sarta sukuna dipurungkutkeun ngarah teu kacil. Mang Jumadi teh harita ngarogo lantaran bieuk kadenge si Boni nyebut tusong. Artina musuhna kosong. Atuh, manehna harita nyobaan semrut arek nyerang deui dibarengan ku ngagoro. Sana cek Mang Jumadi bari seak harita narajang tapi ngalanyun peureupna teh atuh gancang manehna ngagoro deui tarik pisan tusong cenah geus nyebut tusong ngagorowok ngagoro deui tusong cek Mang Jumadi bari mundur tilu lengga. Bu Edas tadi eta mangkeluk nyebut tusong ayeuna geus nyebut tisong-song. Nonangunan tate ajak ditah. Cegerentes hatena eta jalma anu masih kene ngagoler mikir-mikir pikasieun. Sarta nyengir maningasin ngarasakeun kanyeri. Si Boni harita maninga hulang ngadenge sora guruna anu bieu nyebut songsong. Sebab manina ngartieun bangna guruna nyebut kitu musuhna teu aya. Jadi pikeun maranehna kudu leureuh heula bae bari maluruh musuhna. Sukaisi nu di kamar harita tegis nyaring sebab kakarangan lenyap ngadingi anu ngagero nyebut tunas tari pisan sakapung nyebut tua sarta nyarebutkeun tusong malanupan deuri mah kadingi nyebut song-song atuh manina merengut jadi tengatkeun ku jelema nu tinggorowok itu. Atuh harita mah jung hudang sarta ngatrokan pantom mukakeun mah teu wani manehna. Sih, aya naon nyai kaketrok? Palaika cai, ceuk lieun Trenggana nu guragiru nyamperkeun ngadenge nu kaketrok. Kang Trenggana. Kang Trenggana eta teh? Cik Sukaisi nanya. Memeh mukakeun panto. Nyangkang ieu mah. Jawab lieun Trenggana. Kang, abdi keung, Kang. Aduh, ngiling kaluar we sareng Kang. Cik Sukaisi nyarita lalaunan. Sok atuh buka pantona ari bade kaluar mah. Cik Lien Trenggana henteu daekeun nolak sakitu pibahayaeun unggul teh. Atuh kolotrak panto harita muka. Ari berai panto dibuka katingali mani medem. Kang, poek geuning Kang. Sok buru-buru pendeutkeun deui nyai pantona. Jawab Lien Trenggana kawas embung kaca angan di jero kamar. Atuh reket panto kamar dipindetkeun lalaunan. Ari panto kamar geus mundur kakaranya Sukaisi dituntun dibawa ke tengah imah. Kang, nah sadaya di pareuman listrik teh Kang. Cik Sukaisi ngahareuwos da Trenggana oge nyarios. Beuteun da Trenggana oge nyariusna teh ngahareuwos. Atuh teu rambai nu geulis teh nani andal kana pipi. Geusih ngahajai teh ngarah urang henteu katinggal ku musuh. Jawab Dien Trenggana bari celepot pipi nu geulis harita dicium da poek teu kaciri. Aduh, nah Kang mah siga nyium geuning Kang. Cik Sukaisi mani ratu gatena kawas anu tutunggulan. Sawios asih siga dicium mah ulah nyium we lah. Apuntelnya nyai da pugu poek atuh ieu teh. Cik Dien Trenggana harita bari
nanggalikan kanu gelis sarta halita di bedol atau blu dina lahunan. Kang, nanaunan ieu teh kang? Cik sukae si harita mani teu puguh rasa ting sariak ting sareblak. Tapi dina nyiakna teh lain nyiak tanda sieun tapi nyiakna jajantung ngagolak. Bakatku atoh anu pacampur jeung nikmat lantaran kakara pisan diuk dina pingping lalaki. Resih aina teh musuh ketararung. Jadi lamun teu pagegeya kieu sieun pisan kang teh. Gira urang Bandungan musuh-musuh urang anu ketararung. Sieun si atawa henteu? Sieun kang. Jawab sukae si harita laun pisan. Sieun kunaonana sih teh? Cik di Trenggana semu geget malah nyekal nage pageuh kawas anu sieun lepas. Hari wang kang, sieun kang iup ayap, aduh, ampun kang, singawatos si abdi kabdi kang, matulah iup ayap kang. Kita suka sih, bari ngalengis mata khawatir anu nguping. Moal ya sih, sing berjantan kangkang. Sing berjantan kangkang ya sih, marging kege kamu sahadui. Sangis kamu mumpang ya sih teh. Laras kang. Jawab suka ya sih lalaunan, atau jep jarem pedei nalingakin anu di luar. Sora toke mani beger disadana teh sarta si ganu nyampirkeun atuh korejat batunan ngadenge sora toke teh curinghak terus manina nimbalan tapi lain sora toke niru-niru sora manuk. Cenah atuh gebeg mang jumadi ngarenjag sarta geruk manina oge harita nyerang maningan sakilat pisan. Cenah hiuk nojok dibarengan ngasupkeun tu urna kana lemah sora manuk. Tapi anu niru sora manuk teh manehna geus ngatin. Waktu niru-niru manuk terus ngejat ngajauhan dikira-kira sameter tina tempatna nu tadi. Atuh Mang Jumadi harita ngasin manehna teh nonjok angin. Ari nu niru manuk harita teh miheulaan ngagorowok ngiru musuh. Tua! Cenah sata set musuh namang Jumadi teh ngejat deui ti dinya. Ngadingan menyebut tua teh nya si bodis heuri. Saeak manina narajang ngagorowok tari pisan maksudna mah hayang puas nunjukna disakalikeun. Taunas! Hiuk buk tarik pisan nunjukna atuh bangkieun nu ditonjok teh nyolonton sarta ku si Boni teh diantep dapuguh hayangan puas. Alita keneh ditujunya tanah kupuru panu kenca bari ngagorowok deui. Modar sia Trenggana tarasakeun puleup aing anu buleud asan ku sia Trenggana. Cenah kitu ceuk si Boni bari ngarawel anu nyolontod habok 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 dicacer di bulang baling. Aduh aduh aing ieu mah sia teh huntu aing hompong habe julig halu halu. Ceuk Mang Jumadi nyaritana henteu bentes lantaran peuleup si Boni anu pinuh ku batu alit teh harita hamban bae ngaganyarna tanapi ngagenyer cariha musuh sabab samalukna si Boni anu dicacar teh Trenggana. Allah lalu hayang hayin hui hanza si Boni aing ceuk si Boni ngalelewe ka musuhna anu disangga Trenggana padahal Mang Jumadi anu ripuh ditonjokan. Galingnya sora si Boni anu terus ngalelewe Mang Jumadi jadi amakin. Serta harita ngegeruk ngebijaan ka si Boni. Yen manehna lain musuh tapi nu bener mah baturna. Serta terus ngegorowok tina bakating ku ambek. Song-song! Cenah. Tapi tina bakating ku ambek tungtungna nyarita di matak siri anu ngadenge. Aing mah lain song-song kula ngajar.
nya aing Mang Jumadi sia. Cenah cik Mang Jumadi tarik pisan, gebeg si Boni terewas, ngadingin udih hantem si orang guru manehna. Atuh leungeunna ngalepan sarta si Garung ngahringeuh tina bakating kureuwas. Mang ieu teh kitu cenah cik si Boni bari nyekelan guruna. Atuh Mang Jumadi ambek gancang manehna ngajawab, nah aing, nah sia teh teh apa kana sora badaul teh. Nyao tadi mah tua batu lain tua aing sia teh. Aduh, musuh deuleuh eta teh nipu. Aing kapihlaan nyebut jadi aing anu dihantem ku sia. Aduh, cek Mang Jumadi bari kumarurung nyekelan kuntu kulantaran murag kabeh. Aduh, ampun abdi teh, kesalahan eta teh Mang, jawab si Boni ngarenghi kawas budak ceurik ogoh. Ampun, ampun, kuyuk lawun sia. Jawab Mang Jumadi bari hiukap loh, kanta nyabok tarik pisan. Aduh gerung si Boni teh, aduh-aduhan gurang-gurung semunyeri. Waktu manehna keur kitu aya sora tarik pisan nilu-nilu ka manehna. Tulus. Hiuk jebrod nu duaan teh diserang bangkieung Mang Jumadi namru. Hiuk jebrod dikasih Boni atuh bru. Manehna oge nyuuh harita teh. Leung harita si Boni selang-seling lantaran narasaan teh asa lieur. Eukeur mapipina nyeri dicabok ku Mang Jumadi katambah bieu ditimpah lebah cukang irung pisang. Anu matak maninga gerung sarta nyuuh dina taneuh. Keur kitu ditimpah deui da ka musuhna kadenge si Boni teh gurang gerung harita. Tengasna hiuk musuhna najong cekok meneran pisan kana tikoro waktu si Boni rek cengkat. Atuh harita ngagero rarasaan arek utah. Kebrug harita si Boni nangkuban teu ingat di bumi alam. Jeup harita jarempe teu aya nu nyarita di luar teh sepi jempling tayan kadinge. Iwal ti soraga angbae anu kadinge nareang kasawur ku sora angin ngaheos semu anu gede. Ku kitu teh mah pantes da harita teh arek hujan. Kang nanu tinggorowok tunas jeung tusong teh ka kuping nama make song-song sagala rupi tadi tengkang. Itu cik sukae sih bari muntang kana beungeung, pesen kana beungeung buah hatena da diukna mah dina pingping harita. Sih musuh-musuh urang bantrok eta teh. Bantrok. Tah. Jadi samarukna engkang meureun anu kaluar teh sarta kumanehna diserang. Jawab dentrenggana harita. Harewas mani diantalkeun ngahareus nage atuh teu matak heran lamun jajantung Sukaesi nepikeun ka ratu. Kang, musuh-musuh urang. Aduh, jajantung abdi ratu Kang sieun. Esih, kecap esi sieun bieu teh. Margi eta teh jajantung esi ratu. Cing urang cagap ungkangnya. Tah, leres jajantungna teh ratu. Cek dian terenggana bali terus ngusapan dada Sukaesi arek marik saja jantung. Aduh kodewel kena pindarip nalu gelis harita teka sentuh jeret teh Sukaesi ngajeret. Aduh pindarip abdi kasenggol Kang, ulak itu ayup ayap wae atu Kang. Cek Sukaesi siganu embung bae ar ari esi. Apaan urang ngupingkeun jajantung ieu teh? Nak yang ngupingkeun jajantung bet kupanangan Kang. Eh nyalepatnya aduh cincing urang ngupingkeun kucepil Kang. Cik den terenggana harita bari celina teh diantalkeun. Atuh deuleuwo kana pinareup nu geulis sarta nyukae singa geter jajantungna beuki ratu bae. Aduh sanes ratu sieun ku musuh ieu mah sih. Tapi ratu sieun ku engkang atawa suka kangkang nuhun esih enggang atos dipikasieun sareng dipikasuka.
Kitu cek di Trenggana bari seuri. Geuning Kang tiasa nyebatkeun kitu Kang. Naon artosna aya sieun aya Sukang Kang teh? Nya sieunna peda salira esih. Antol sareng Kang. Sieun kumaonam pamali saur sepuh mah. Sok sieun kaleuwihan ari Sukana. Sanaos antol geda jempan hutan atuh. Paribasana ayeuna nu engkang ke geuneung engkang sanes cinta Kang Kang teh. Cinta esih Kang Kang atana pinteu. Jawab Dien Trenggana nyarios nang hareos. Teu cinta upami bade ngalanggar hukum mah Kang. Namung langkung ti cinta upami nurutkeun saluran hukum. Tangke upami abdi tos ditikah name ngabuktoskeun ka cinta abdi Kang. Oh kitu. Dupi pangkersa nuturkeun Kang Kang teh sanes cinta. Ridho hate kanu rek bela pati Kang. Tapi nu disebat bela pati teh anu nulung tanpa pandangan nanaon. Tak itu pangabdi ridho teh nu mawi sanaon sakamana ge abdi mah semenjak ngiringan kanu ngabelaan mah. Nya kahartos satu hari kitu mah sih enjing mah urang kapun biangnya sih nya. Urang sakadiane lapu kulih jen urang teh hoyong enggal-enggal nikah sanes kitu. Mangan Kang, abdi mah ngiringan Kang. Jawab Sukaesih pondok pisan. Dayeuna mah urang Bandungan heula nya. Tumusu-musu urang anu tinggorowok di luar. Tapi saha anjeunna teh nya? Tapi ayeuna mah jempe geuning. Cik Dien Trenggana bari jungnang tung sarta nuntun Sukaesih. Kang, balik ka mana atuh ieu teh Kang? Cik Sukaesih harita maning ngaleper. Urang ngahurungkeun heula lisir ka sih. Cik Dien Trenggana bari nuntun Sukaesih teh ka jengkang kana saklar. Cetrek brai harita listrik di luar di jero halulung deui. Sarta terus Sukaesih ku Trenggana dituntun rek marulu kaluar. Brai panto imah dibuka sarta manehna kaluar. Alin dilaluar barang brai litikna hurung teh breh aya tilu jelema. Anu duaan naripuh Mang Jumadi jeung si Boni. Alin saurang di kawas anu jag-jag keneh culang cileung semusieun durongdong manina lumpat. Montong lumpat siap badang wisya. Hay urang teruskeun jeung aing tarung teh. Urun montong lumpat sia. Cek Mang Jumadi harita tiga karekat bakat ku ambak. Tunas tua tusong puas eta ompong song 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 song. Cek anu lumpat harita urun heula bari ngajebengan jeung moyokan. Jagis kitu mah durugdug manehna lumpat deui. Les dekat tinggali dekat tingreka mana dangiles manisa jorela. Aduh, aduh, ngalelewe tasika sebelah ante mangka. Cik si Boni semenuripu. Nyada sia, nah, tu apa karena sora guru. Jadi we aing rusak, siapa renyol. Gening sakitu, barengapna, unaun eta teh. Ditonjok sareng disepak meureun mang. Kitu cenah jawab si Boni dumareda. Tah, kitu teu nurut ka guru teh sia mah. Ulah sadenge-dengena kudu bener-bener didengekeun. Nah eta sora teh sora anu nguntungkeun atawa sora anu ngarugikeun ka urang. Lamun anu nguntungkeun nya eta sora guru. Sabab geus badami lamun lain sora guru tangtu bakal ngarugikeun. Lantaran aya nu nipu ngarti? Kitu cik Mang Jumadi tiga kareket semun ambek sabab getihna masih keneh ngalai boh dina irung boh dina sumut. Malah si Boni ge harita sarua pada getihan sarta leuwih ripuh sigana. Aya naon Mang Jumadi? Cik Dien Trenggana nyampeurkeun api-api teh nyaho sarta nyampeurkeun bari nuntun Sukaesih. Aturut banget si Boni harita geuneuk. Jadi manehna panaseun meureun sabab leumpangna Sukaesih pagegeye jeung Trenggana. Aya nu rekiana Trenggana. Untungnya aya emang ngan teu katewak. Geuning geus ngabeut sieur ka wasusieun tah.
Cek Mang Jumadi bari nunjuk ka jalan gede keur kitu jol den warga sareng bejona kalaluar sarta ari wis-wis nanyakeun. Naon nu tinggorowok bieu teh Trenggana? Cek den warga bari nuntun istrina anu make baju haneut. Matak pigabitaeun atuh si Boni meninggal huleng harita. Jengah hiu resep ka Sumarni anu dipika hayang tiba hila geus ku den warga. Rek dikanu anyar Sukaisih geus dicekelan ku Trenggana. Numatak batingah hiu bae pamulahna si Boni. Iya kang warga anu tararung di dieu Mang Jumadi sareng si Boni ari musuh nama duka teuing eta teh. Jawab den Trenggana bari mesem. Ari tadi nu tinggaro nyebut tunas tua tu song segala rupa saha eta? Ceuk den warga bari malong. Duka lupina nu keur tarung eta mah mung benten nyebat bae pangitenda pada gaduh bendera eta. Ari urang mah lamun nyerang teh sok nyebut ya atawa cilat cenah atawa aet cenah. Sakapeun mah sok nyebut op. Ari ieu mah kalah kitu geuning. Abdi lumayan nguping eta mah. Jawab den Trenggana bari seuri. Ari bieu naon kadengena ngagorowok make jeung ompong sagala rupa. Ngasahan ompong. Kitu cenah ceuk den Trenggana. Pesen ceuk den warga bari netep ka mitoana. Anu ngabecir teh nu ngagero pangdan kang lupina mah eta mah ngalelewe ka Mang Jumadi sareng ka Kang Boni. Namun saha nu ompong teh nya Kang Boni ompong teu. Ceuk den Trenggana bari melong tapi si Boni henteu nembalan kala kajam motrot bae gawena. Panas meureun sabab disangkana mah musuh anu tadi teh si Trenggana. Ari jol panggih kererentetan atuh anu matak manehna teh bae deharita. Ah, sulit kang warga nanyakeun anu kitu mah geuning. Mangawe abdi mah moal pipilueun ah. Da itu baeud ieu jemedud, teu ngarti abdi mah kang ieu teh. Kitu ceuk den Trenggana bari ambitan rek ka jero imah deui. Keheula Trenggana, ulawa kang ngaleos. Ieu sumal teh kudu puguh ieu nya. Kudu puguh alang ujurna. Sabab bisi aya buntutna saha nu bieu tarung sareng Abah teh. Kitu ceuk den warga bari neuteup ka mitohana. Abah, henteu terang den warga. Jawab Mang Jumadi dumareda. Dupi Kang Boni terang atuh napi henteu kana bieu lumpat eta. Cik den warga bari neuteup kana camerut. Komo Akang teu terang? Sedeng Rama Sumarni ge henteu terangeun. Jawab si Boni bangkanu baeud. Aduh, kumaha ngawitanana gelut ya teh? Naha henteu ngageroan ka abdi atuh? Atanapi ka Trenggana, lamun gegeroan mah pirakun teu dibantu. Kitu cenah ceuk den warga bari melong. Abah teh nguping sora toke. Tapi Abah teh yakin eta sora lain toke. Tapi mangsa anu jahat niru-niru toke. Katambah lampu parum deh anu di dieu. Kapaksa Abah teh mareuman lampu sarta ngintip eta jelema nya anu akhirna gelut. Ari nu mareuman lampu imah urang teh saha Trenggana? Ceuk den warga bari ngareret ka adina. Abdi kan kumargi nguping waktu sieun yen meungi kamari aya jalmi nu kumalampreng di ieu tempat sarta ngancam ka Akang. Takumargi sieun teh jalampu di jero imah mah ku abdi di pareuman we sarta abdi awas kaluar ari nu ti luar mani awasin ka jero. Maksud teh moal awasin ka jero Kang. Tak kitu taktik abdi teh.
Jadi kaparengan di kakuping aya surat ting garem di atuh pas we lampu anu di luar teh dipareuman. Ah, ngahenen we abdi mah ngemitan tengah imah sarta ngadidengekeun kumaha maksudna anu ting garem di. Repiak mani rame kena nyarebut tunas jeung tua melatu song jeung song-song oge ka bawah. Dukan hong maksudna eta teh tinggorowok kitu. Jawab dia Trenggana bari seuri. Ari eta Trenggana waktosna wargi salehna teh kapan. Rupina dipungkas dicakapkeun dikeun ka dieu heula carita Sunda dina judul Nulenjang Lawa Korban bagian anu ka 18. Bagian carita Sunda tiasa katampi kalian kamingan etang-etang landung pang beberapa anu mancen simkuring mang dina mara ngaturkeun nuhun kepada sanana di jembat urai insyaallah carius nulenjang mawa korban karangan almarhum Bapak Soekarno bagian anu ka 18 enjing na waktu sesami pamugi urang salaya tiasa ditepang daun kendai. Atur nuhun kepada sanana di jembat urai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.